Pancetta, bulat, bulat, cara, ngin, bumbuna, direndos, bahan, anu, tadi, terus digoreng, bari, dicair. Mung sakia panjelasan, tisim guring, atur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan kamu Ustadi Zahra Huswa Abi guna tahun Abdi mewakilan kelas di Bebade menjelaskan salah sahih pada haran tradisional asal Indonesia kereta asputer. Aku tadi diam, tina susu murni, gula, uyah, dan tipu wazena. Cara diam aku ternyata tipu terputar. Sakia penjelasan di sirku ringatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad Azizan Danis Yosua 7 tahun Abdi wakil di kelas hiji C badai ngajian rekan salah sahiji katuangan tradisional asal Indonesia yaitu jasu kepo atau jago jeng susu keju pedo. Jasu kepo di jion nantina jagung susu jeng keju. Caranya jasuk kepo, nyata gulung jagung anu tos di pecelan, dicampurkan sarang susu tuluy dipurulukan, keju anu tos diparud. Musak itu nu tiasa dijentrekan kusim kuring. Hatur nuhun karena perhatosan anak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mempangkuan wasta abdi adiha kuswa abdi 7 tahun abdi ngawakilan kemas hiji de kode ngedarkan salah sahiji padahalan tradisional asal Indonesia yaitu putu di jena tina tipu meas mula uya parut jeung baun pandan. Cara nyian putunya eta masak cai daun pandan jeung uyah adonan tipu nganggo cai anu dioleh tadi terus dicetak anu cetakan tadi keju kurukan putu anu tos disatu kalapa parut mung sakieu kedaran tisim kuring atuh nuhun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doody doody dum dum, doody doody dum, doody doody dum dum, doody doody dum. Bye.
semuanya. Ini ngantri banget mau jajan. Di mana? Di warung spesial. Kelas berapa ini? Berburu apa, Bu? Berburu. Alhamdulillah. Sabar ya.